Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya, Acong Salawasna, dina acara Uki Uki. Sim kuring di dieu bade bade nguak misteri di gudang gudang keyeup saurna. Tapi jiga somil. Sateuacanna nepangkeun peserta, di dieu aya kesepuhan anu bade sumping tetapi bade nerangkeun di dieu tempat. Pak, cobi ka dieu, Pak. Sareng Bapak saha itu namanya? Sareng Bapak Tayo. Oh, Bapak Tayo. Si bis kecil. Oh, jiga bis kecil, jiga kartun ya. Iya, di dieu abdi bade ngaya Bapak ya, bade nguak misteri di gudang ieu, saurna seueur misteri misteri itulah, saur ibu-ibu, ibu-ibu rempong. Oh, ibu-ibu gosip. Mohon, mohon saterang abdi mah dieu teh tilas pabrik keyeup. Oh, gitu. Mohon, pabrik keyeup kapungkur mah ieu teh dijangkungkeun ngadamel pabrik keyeup palsu. Oh, janten bangkrut gitu. Bangkrut. Terus ayeuna siga telur palsu gitu nya, beas palsu, kapungkur aya Iya, palsu. Palsu. Tidak malah tina naon eta teh, Pak? Tah, kapungkur teh palsu teh keyeup disalah gitu. Nah, mudah-mudahan wengi ayeuna bade nguak misteri. Nguak misterina, mudah-mudahan kena. Saurna mah abdi ge ngadangu ti ibu-ibu teh itu keyeup kembar. Oh, gitu. Oh, keyeup kembar, mudah-mudahan. Mudah-mudahan atuh nya papendak gitu. Terus sabaraha lami itu, Pak, gudang teh? Ieu teh Kosong gitu. Saterang abdi teh tos lami nya. Lami. Mohon, ayalah kana sajam setengahan mah. Oh, Mohon. Sanes lami atuh, Pak, eta mah. Karek gitu. Oh, kakarek. Kakarek sajam setengah. Lami soalnya teh. Mohon, sajam setengah teh lami. Ah, mudah-mudahan ya pernah. Amin, amin, Pak, amin. Ada yang sieun abdi ge. Di dieu teh abdi teh aya peserta sekitar 3 orang, Pak, peserta. Mudah-mudahan. Bade nguji, bade ngerampok? Bade nguji. Oh, bade nguji. Da rampogeun teu aya, Pak, di dieu mah. Siga sholat berjamaah ya. Mohon, Pak. Mohon. Maaf. Terus gitu wae. Mohon. Ada dipanggil kita ya. Mohon, udah dipanggil. Lu arah. Reungit ya, mus reungit. Gudang, gudang. Asa meriang, Pak, itu. Tapi ge sami meriang. Serem aja. Sakitu urang, Pak, urang panggil we nya pesertana. Peserta sok ka dieu, peserta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Nah, saurang di kamana itu? Nuju naon? Jadi beuteung. Apa sih? Oh, gitu. Jadi Wih deui weh. Wih deui. Celana. Duka nyeri beuteung meureun, duka sieun eta teh. Oh. Tunggu acara tuh. Nah, meureun ieu tempat anu bade ku aranjeun diuji nyali nya. Kieu kaayaanana. Siga Asa kareung kieu, Pak. Siga hotel. Oh, iya hotel. Cara jangkrik, cara jangkrik. Bisa tertulis teh teh. Bisa tertulis teh. Biasa. Biasa. Asa kareung kieu. Biasa. Tah, di dieu meureun aya beberapa kameranya. Di ditu aya kamera. Coba tinggal heula, di ditu aya kamera. Oh nya. Paling ditu aya, Ya awas Allah, bah. itu curug. Paling ditu aya kamera. Terus di paling ditu aya kamera. Tah, upami aya dina helm hiji deui nya. Dina helm eta mah kamera transparan nya. Ketingali. Katingali. Pak, upami upami siang mah cantik kamerana. Oh, teu kenging, teu kenging. Nah, abi teu aya deui kamerana engke. Rampok sih. Oh, sanes. Ya. Sok, ayeuna bade saha heula? Maneh lah, maneh. Mana lah? Oh, Maneh lah. Mending kene sweet lah sok. Sweet, Ya tuh. Sweet. Sudah, sudah. Tuh, mana cek urang ge. Ah, maneh mau nggak eta kan. Bapak gerak euy bapak masuk. Mau dibayar. Can anggeus ieu. Oh, atuh. Lalajo ya, lalajo. Lalajo sok manias. Mana nya? Ari abi ka mana? Oh, anjeun sok Mana mah balik gitu. Antosan di pengker. Kumaha ini teh? Anjeun tah di dieu aya lilin nya. Ieu kanggo penerangan anjeun di dieu. Oh, abi ulang tahun, Pak. Ieu sanes kanggo ulang tahun. Kamu naon? Kanggo penerangan. Oh, kumaha aya ujang itu. Sok calik heula jam ieu. Ieu diangge helmna nya. Awas ieu aya kamera transparan. Teu sareng motor apa? Henteu teu aya. Yen upami teu sangem nya tiasa telepon ka keluargana di dinya. Tiasa tiasa oge lambaikan tangan. Aduh. Teu asa angin gegelebusan kieu aduh teh. Sararieun. Teh mungkin tarik kieu teh angin teh aduh. Keur eueuh di Terlalu sieun kieu tempat teh. Sian ceurik ieu. Urang cek heula. Eh, mana sih namanya teh? Malum di. Lilin teh. Kamana di bensin teh? Eueuh. Eueuh, bensin urang di mana nya? Cuma bensin gitu. Ih, kata suara naon tuh? Wayang segala tuh. Duh, pareum di ieu. Lah pareum lah. Aduh, pareum dua nana di kumaha ieu? Sararieun euy, aduh, kumaha nya aduh. Teu pernah kieu teh. Pak. Pak, teu kuat, Pak. Duh. Pak, pararoek teh. Pak. Oh iya, Pak. Teu kuat, Pak, euy. Sorangan ya di dia pararoek di aduh aing kumaha ieu. Pak. Hoi. Pak, ada Pak. Aduh. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Kumaha maneh jang? Sararieun Pak di dieu mah. Nah, kieu. Eta maka jeung di pareuman eta lilin. Nyata pareum sorangan, Pak. Oh. Tingku sorangan siga nama aya jelema nya. Oh, teuing atuh bapak kitu nyaho. Eh, bapak di mana tuh? Si lain teh sanggup. Tuh, Pak, ah. Keur mah nyeri beuteung yang dahar. Ah, can dahar Pak di SD. Baca. Maneh mah berarti lain nyeri beuteung teuing sieun lah. Aslina Pak, sieun di pararoek di hek loba nu careurik. Di mana babudaknya? Babudak nu kaurus. Oh, bejana mah kitu lah. Palingan atuh. Jadi teu sanggup wae maneh teh teh. Sanggup Pak hayang duaan ah. Yang duaan. Duaan we bae. Terus kumaha tah? Lah sok bisa duaan lah. Ah, kenapa atuh aya duaan mah, Pak? Heeh, sok. Ya orang panggil heula nya peserta hiji deui. Eh, sok Pak, sok. Mana peserta jadi dia? Oh iya. Ya ku sanggup sih ieu teu sanggupeun sorangan hayang duaan cenah. Karek ge bieu sih mah. Ah sia nya aing soak be. Oh, kitu teteh nya. Heeh. Heeh, loba Ya gitu. pake ah. Rudet. Sok. Ieu kade aya kamera ieu transparan. Siga tukang bajaj. Mana motor teh teh? Sok aya sila deui duaan di dinya. Di dieu deui, Pak. Heeh, di dinya. Asa beureum Pak di dieu. Henteu naon sok Di hotel atuh, Pak. Teu aya Ya, gitu. Bapak. Eh, Duaan wae teh. Duaan duaan sok. Kade ieu tong paraman deui. Ah, balik apa ada ageman teh ieu. Pak, abi teh ulang tahun, Pak, ieu Pak. Eh, atuh engke deui ulang tahun mah. Lain waktuna ayeuna mah. Ya. Sok, bapak di kantun deui nya. Ka mana deui, Pak? Pan bade ka ditu deui di pengker. Aya termos teu? Punten. Teu aya, teu aya. Ieu mah ya, Mungkin ieu, Pak. mungkin mungkin tos eta ngopi mah nya. Sok. Mang, mang, mang. Eueuh opieun mang ieu teh, Mang. Teu aya kumaha ieu teh. Ya abdi bade mulih ka ditu, bade ka pengker. Eueuh opieun mah. Ari eta mah naon atuh. Ye, ku uji nyali di dinya teh. Ieu teh atuh bari ngopi mengeunah Pak jeung kunti sugan yang naon di dieu. Teu bisa atuh jang. Sok nya. Heuh, Tos geus tong betul, ngareos wae. makan. Gandeng. Ka ditu ka ditu. Sok. Kayak gitu, dengekeun. Ah, Saya nu kieu. wah. Ye aslina mata kurang ieu ge ieu mata parum sorang ge. Mah nyau cinginum-cinginum acan ieu teh. Cik ieu urang arek. Heuh, beureum. Kalau urang hayang kieu heula lah moal lila. Ah, tuntung lah. Moal lila aing mah. Eh, urang meureun sorangan di dieu. Eh, Mana daek tanggung jawab. Cana urang baseuh. heuh tujuh lah. Dagoan eueuh moal lila. Tong lila teuing. Paling 3 poe. Sia mah. Dagoan. Wah, itu kieu. Tong lila teuing. Wah, Sakeung kieu euy, ngaan jeung tidak gitu. Wah, saya nu ceurik deh. Beuteung ieu euy teh. Aing nu dieu makhluk naon euy? Wah eta meureun keuyeub kamar teh nya. Wah, teu balik euy. Reuwas wae. Mang. Mang euy. Mang teu kuat Mang euy. Mana di sini euy? Mang, sanggup Mang ah. Aing balag maneh jadi ka mana? Teuing ngompol tuh balik-balik jeung mah teh. Maneh kunaon teu sanggup ya? Aing jelema kembar. Aing jelema kembar. Oh, eta meureun nya nu disebut keuyeub kembar teh tah. Maneh panggih ya? Panggih Mang, hayang balik ah. Hayang balik. Hayang balik teu kuat sieun. Tah teh heula aing urang jeung jadi dia ka ka balik. Jadi geus maneh teh sanggup di teh Sanggup, kitu. sanggup Bang, sanggup. Sanggup Bang. Oke lah tong ka mangkat nya. Lah atuh Mang lah. Teh Balik heula Mang. urang urang manggil heula ieu kesepuhan anu di dieu nu tadi nya. Sorangan lah, sorangan. Aing lilin ieu jadi ka mana? Teuing Mang bete kajejek. Di Kalau bawah silat meureun. di dieu atuh aing maneh itu. Di bawah ku nu tadi kembar. Oke lah geus dagoan heula urang manggil si bapak. Buru atuh Mang lah, buru. Pak, Pak. Pak Tayo dia. Oh, Geus nya, balik nya. Ke heula ngariung heula ngobrol heula. Ieu bieu. oh nanti 2000 tuh saya. Oh, oh. Jadi teu meunang berarti tah maneh dia Baheula 2000. pada pangijung nu kitu mending teu meunang duit 2000. Sok caritakeun heula ka si Abah ya. Ih kumaha. Aya keuyeub kembar Mang. Buat gitu udah tuh. Ah, heureuy wae si Amang mah urang keur sieun teh. Yang Itu urang yang balik ya. Sieun teu kuat, yang balik. Bingung urang ge geus kieu ya. Kumaha tuh? balik gitu we. Balik lah, balik we eta budak. Balik lah nya. Teu meunang hadiah oh gitu nya. Teu meunang 2000 tah hadiahna. Kajian teu meunang hadiah daripada panggil jeung gitu. Heuh, juk juk. Heuh nya, Geura balik. punten. Kade kade di jalan kade. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi ulah sieun aing mah bah. Wah, kumaha M teh. Oh, udah sieun Jadi kudu wani atuh. Ya abah bagi wani. Arek abah nyobaan atuh. Eh, kawani cenah. Sok kumaha teh anu Tuh baca kumaha tuh. Geusan bae teh. Geus we. Sieun ulah. Tah eta meureun jang tah. Meureun eta nya anu kasebutkeun keuyeub kembar teh jigana teh tadi si budak itu nu manggiheunna. Namanya sakitu bae meureun nya ti abdi tah. Abah bade aya teu aya? Oh, aya aya aya. Sok mangga. Jadi hikmahna wengi ayeuna dina acara uki-uki itu nya, urang teh ulah sok sagala dijieunnan palsu. Ulah Leres, sok leres. Sagala malsukeun. Leres, leres. Sagala anu keur usum malsu mah sok tah ning kajadianana. Nyieunnan pabrik di dieu, pabrik keuyeub palsu. Jadi kan kajadian aya keuyeub palsu. Teu, mudah-mudahan naon sih pesan teh gitu. Gitu. Geus urang tutup lah nya. Mohon, mohon, mangga, mangga. Tidak teuing. Sakitu we ti abah. Sakitu ti abdi oge nya ulun, ulah hilap, ah teuing naon pokona mah lah kitu we nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim, naon eta? Saya nu ceurik. Eueuh ayo mah. Cacat. Action. Mang, teu kuat, Mang. Tong gitu ti dieu atuh. Kumaha ieu? Tetangga bodor. Ulah balik, Mang. Sok kumaha, sok kumaha. Ayo keuyeub kembar, Pak. Lain bau baunya. Baunya. Ngelayat ya, Action.